Naon maneh? Ah, sia. Lebaran we cicing. Eh, Mang. Sugan teh dek init, Mang. Nah, waya kieu masih keneh aya di dieu. Kor nyitap. Tah, ieu Mang, aduh, aing hanet keneh nya, Mang. Hanet kamu. Nyeun deui, Mang. Siap, siap. Sabiji. Nah, biasa, biasa. Biasa, siap. Mang. Hoyong Mang di enogan Mang. Siap, siap. Koncoman ya. Nya Mang, enogan we. Enogan Nya, unggul. mohon. Nya, siap. Naon eta? Eh, naon? Eta murag main dompet. Murag sia meureun di eta ge. Naon sia naon? Teu apa naon eta? Katangi, kabur katangi. Keur meuli eta surabi Mang eta di enogan nya. Iya, meuli enog ieu mah. Ieu dek meuli enog Udah surabi. dompet urang Mang aya di eta, aya di handap. Kumaha teh? Heuh, Ngaliwat, dompet di handap mah eta mah murag Mang. Abi Murag naon dicopot cek maneh dicokot sia. naon? Mana da teu nyokot Mang abi mah. Bener balik Naon? teh. Eta abi kan bieu Mang mesen nog hiji. Ya, tuh si Mang ge apaleun. Naon maneh nu? Apa urang Maneh nu? Ngaliwat, meureun tadi kan. Lain, maneh nuduh? Maneh nuduh ka urang? Teu nuduh dah. Hah? Karasa ngagejlig gadis. Lain dangukeun ieu ieu teh lemur Eh, datang urang. datang maneh. Naon nuduh? Datang datang Da aing mah lain deuk Eta maling. eta Saha nu Dompet sok urang Mang aya di eta Mang handap, antep Mang. Antep Mang. Dompet Ieu. urang aya di handap, Mang. Naon da urang mah lain edek maling atuh. Apa? Bejakeun ieu teh lemur urang. Ya bener itu, Mang. Mang eta Mang. Apa ieu nyeta ek nyai. Naon maneh? Mang sia. Lebaran we cicing. Sok, sok, duitnya sok. Sok. Coba Naon ieu? Coba we. Dompet aing di Ieu. copot. Kebalik pisan. Oh, bebe jaja kada. Ieu teh bejakeun ku aing. Bejakeun sia. Eh, bebe jaja. Gitu. Tuh, astaga. Ieu Mang, kumaha Mang? Tinggal tuh kebul Mang. Tambah tambah itu. Kakak cai tadinya ya cai. Aduh, aing mah Mang jadi kebul kieu. Ieu deui lah. Ah, aing mah. Jadi kebul ka batur tuh. Parupa wae Mang. Eta Mang, geus Mang di endogan Mang. Naon ieu maksudna? Bieu naon maksudna? Ieu tinggal barodas kieu atuh. Bararodas. Tong ngerakeun ieu teh di lembur saha ieu? Anger tinggal itu roda si Emang. Tah, Didinya tuh mau duit atuh mau ka urang. duit saha nu deuk mau duit sok Iya, iya. diomongeun wae. Heueuh naon ieu dompet saha? Mana mah? Eh, Ayo dompet saha? ah jiga dompet abi Mang ieu mah. Coba. Ieu mah dompet abi. Iya berarti nu maokna ieu. Ieu mah tuh KTP abi. Naon? Naon pamanggih ah. Didinya. Pamangi, pamangi. Pantesan eueuh tadi di teangan teh. Ieu geuning malingna teh. Naon bieu nyalakeun? Maling ka urang, ieu dompet nu urang ieu mah. Pamanggih atuh pamanggih. Pamangi, pamangi bieu eueuh di teangan paingan Mang. Ieu Mang, anu Untung ya balik deui nya. geula Mang, ku abi rek dibawa ka RT jeung RW heula nya. Ayo ka dieu sia. Ayo ka dieu. Ka dieu, ka dieu, ka dieu. Ka dieu sia. Mana ieu malingna teh paingan. Aing sia. Ya omongeun di lembur batur balik sia.